Ustaz, Bapak Haji Rasyid Pimpinan Pengawas Madrasah Kementerian Agama Kabupaten Ciamis Nasional. Kementerian Agama Kabupaten Ciamis Nasional. Dina waktu ieu urang saya geus dugi ka tempat anu dimaksud dina eta bade silaturahim ka anu mana anu kahiji paling utami simuling atas nama Jawas dan sekaligus atas nama Kementerian Agama Tipak Kemenag nembe ka abdi. Sasatu direna anjeunna teu bisa sumping ayeuna berangkat ka Bandung di ka ini. Jadi aku ngana ka Pak Rasid biasa sumping di waktosna. Sareng abdi ge rencangan gitu. Abdi terutama ku Pak Rasid geus di ulam ti awalna tapi juga sosialisasi simpen di Cabang Ciamis. Nabi koordinatorna untuk tempatan di mari itu atas nama Pok Jawas Simpuling Sadayana dorong doa khusus ke anak-anaknya Pak Yusuf Day kemurang kali anak-anaknya terakhir mudah-mudahan singkikanan yang maksudnya lancar sarang rutina sarang dijanjikan keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan keberkahan sing ketina kenan kamu orang kali sebagai ngambar rumah tangga. Kementerian Agama Kabupaten Ciamis, sahabat-sahabat, pasmat, kepada alhamdulillah karaya hidayah Allah, karaya inayah Allah ditakdirkan di Nabi Muhammadina para wanita sedayana mereka-mereka wasmat kepada si Anis mengatakan simpuri asmana suhaib kubed secara pribadi atau kubed-kubed rasa kepinahan ke sedayana rekan-rekan kamu sedayana para biasa hadir ke Tuhan nyata uleman simpuring kalayan berat nuhun berat ganggu berat dari matenana mudah-mudahan abang nyatat karena kesayan bapak-bapak ibu sedayana kalau mudah-mudahan sumping akan dia dinilai ibadah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah. Satu doa anu para tersilat untuk sedayana mudah-mudahan Allah ngabul ka simpuring sakulawarti anu memang ieu teh nikah mah pangeten karena 27 teun deui mudah Allah lancaran aya dina keberkahan daya kitu sareng ieuna. Amin ya Allah. Pangeten mudah-mudahan berhubungan ka sampingan bapak-bapak sadayana rekan-rekan sadayana ieu tawis nyaeta kabingah
Yasin Kuring selaku Soebul Pet. Oke, alhamdulillah dia sudah sampai Azan, mudah-mudahan dia sangat luhan. Upamina teh tiasa, Yasin Kuring panjenengan sanes dihajak karena kasibukan aranjeunna, utamina nama panjenengan doa kita. Dan hatur nuhun kasadayana panganten neda sihapunten sanes kanten kakirangan anak karekan-rekan pengawas dina tempatna dina lengkenana sanes kanten sanes tehoyong hormat mungsakir buktosna Obama saliyana salina habibina karina syafi'ina Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi tabaraka wa ta'ala amkul sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi wa yukafi mazidah ya Allah wa barakatuh bagi jalali wajikal karimah sultani Allahumma ja'al jama'na hadal jama'na marhuma wa tabarakan bagi tabarakan masyuma Allahumma ja'allahumma barakallahu Allahumma ja'allahumma duriatan salihatan wa kurata'inin lahumma wa islami wa binasi wa jama'in Allahumma la sahla ila ma ja'alta sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tayyibah jami'al ahwal wal afat wa ila nabi hajjamin al hajat wa tuqad nabi min jami'al khairat fi rahyat wa ba'da Allahumma qul amarana wa sahi asalana wa nabir kurbana wa sabit imanana wa hasil ahalana wa syar zabana ilal khayu karina wa nishari abahidna wa biha wajana di dini wa dunia wa akhirah Qadir Rabbana taqabbal minna inna kanta sami alim wa tub alaina inna kanta tawwab rahim Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sampai jumpa di Fatihah.